Bismillahirrahmanirrahim. Baro jangka kamari sejengal warkeun alo kanjeun. Anu mah tina kudu jeung batu. Kaila takuna lisaiin munahu supaya ulah aya anjeun teh kana hiji perkara nyante ka kebon ka sawah duna ulian Allah. Sabab waktosna sakeudeung sayang kurang dilunggeus gitu teh. Ngaji eta sarana mancan. Sakina bahasa nu eta bisa disarahan. Kumalik nu kita teh pala takunu maka teu aya anjeun bagian eta nu tetep maha. Saya isar tani di perkara min al-sofika tina sifat anjeun al-mu'alimati al-milaraan. Walau mu'anisati jin anu ngabungahkeun. Saya tetap sarang ngabungahkeun. Saya nak tadi sama kasihannya nak itu. Saya etap perkara ten jabun. Eta jadi ngahalang. Maka ke anjeun. Anro bikat di pangeran anjeun. Wangsul deui. Balataku nubakian ma'asaiin. Min al-sofika. Mataku Allah dikaluarkeun anjeun teu tina kabujeung batu aifardu mabunak. Teu sabab naon-naon ari batu mah jembar padahal teu boga naon-naon. Lohor teh teu boga bae acan licikanan acan. Duit teu boga tapi bunga warta masuk ka asana gembira we. Seuri we. Eta batu ngaranna teh. Aifardu mabunak. Ongko diboga hutang. Dahareun ayeuna aya badan cageul zaman aman tapi asa ngungkep be langit teh. Munak tak wala dikaluarkeun tina ayeuna. Pogu jeung basu munak jeung demba jeung jemar dikaluarkeun tidinya. Cuma tak dikaluarkeun teh. Tah. Supaya ulah cicin dina sifat anu cicingan ku anjeun da sifat urang mah kawas budak ida masa tokal atau wa kobado tempat tadi yang atuh kuliah tika lamun untung seuri rugi ceuri ujang eta tah budak mah kitu dagang untung seuri bunga untung. Dagang rugi leban nganyuk temayar cerit. Eta budak. Kolot mah keruntung kerugi ya seuri. Menak batur mah neangan. Antara ayeuna untung jerugi ilmu nu supaya bisa sarua gitu. Nah, nu mataku Allah dikaluarkeun tina kobdu bunak yang tina bunga. Eta teh supaya ulah aya anjeun teh tetap serta sifat anjeun pan sifat urang mah sifat kamanusaan anak nu aya di manusia biasana untung seuri rugi seuri kitu numilaraan ayeuna teh kana diri eueuh da aya kurang mah parena tadina mah digemuk sampurna tangkana bagus buahna ge beres teh jol urang teu begitu kuat musan-musan panjang medun. Milaraan tata. Anu ngabungakeun kumaha? Ningali sampurna ayeuna. Pangkalna, buahna, tulus panenna teh makani keur mahal pare makani teh heula geuwat dijual seuri. Bisa ngagade deui. Tah. Umatak dikaluarkeun ulah kudu meh ayeuna ceuri kerugi, ceuri keruntung. Naon sababna? Paina dalika. Ta eta perkara anu nimbulkeun seuri keruntung seuri kerugi jabun teh. Ka anjeun anu rugi ka teu paeh anjeun, anjeun teh dihalangan ku untung nepi ka ayeuna bunga untung seuri dihalangan ku rugi nepi ka sisa kerugi seuri. Urang sok dagang. Sok tani. Ayeuna sifat urang antara untung jeung rugi geus ngajaran akur keur untung jeung kerugi teh
Bis ngajaran turun di seri. Kita diajar. Seri kerugi. Mau apa dipati seri kerugi, kecuali kapan keuntungan dina kerugi. Bis ngajaran kapan keuntungan dina kerugi. Jangan. Aku muda kesatunya. Kolot, maka panggil keuntungan dina kerugi. Benar kefungsi dibuat, antaran datang wereng. Tapi jadi alhamdulillah sama kual ditepikan kalau dina kerugi sama kalau mata mawa naon-naon gitu. Inji ta ilahi bila antakasan. Namun anjen datang lain kalau semua naon, semua kebun, semua sawah, semua untung, semua rugi. Semua diri dilihatan. Panah ayah teh. Tiga ilah. Nepi kalau masuk surga. Tuh. Surga naon di dunia asup surga ma'arif. Isukan dia asupkan karena surga ma'arif. Alamat dia sukun isukan karena surga mahorib, ayunana dia sukun karena surga ma'arif, kira aku tuh seri. Nya, sanggup kira-kirana, alamat dia sukun karena surga, ayunana kudu mas tekusi dibuat, seri, sanggup tuh kira-kirana. Oh, jadi kurang dari sekapang si ilmu, nah kita teh, seri tuh. Aku kebalas bagus lah enak ke orang, kalau iya tuh dibawa naon-naon. Bagaimana kita kubur mereka tempolin. Kerajaan dengar ada kumaha jangar. Terus semak bayat. Boleh anu dibungkus. Tunggu bawah makan itu. Ayo nak. Memeh mau pulang ke. Kaya sudah anu tombol naon. Asup ke surga. Alhamdulillah. Jadi tidak ke surga. Deket. Deket. Surga lah surga mari. Suka kerajaan. Memata kudu ngaji. Oge. Di mana ayat ke perjalanan. Dari ngaji kabupaten mau seperti di kacamata. Ngaji kacamata mau seperti di desa. Ngaji di desa mau seperti ngaji di desa. Tangkun lagi. Tinggal saya kabupaten gitu. Maka ayah Abidin, Muridin, yang Arifin. Nan, arisan apa biasanya mau yuk gila. Maka ulah ke di poyok. Tanu mau yuk pesantren gitu. Gitu. Pesantren. Ayo toko kamu yuk gila sebabnya. Kamu yang mau uang ayah nagus moyok? Nah, karek balik di tegensi, tete tunggu tahan gengsi, tete. Makanya kayu polo, bertemu sepak nada siang arah di kayu. Oleh pete di yuri kubatu, nah, seri naga kudu meteri untung, cerik seru gimana. Budak itu ujang, itu banyak. Ujang. Namun ke kapan orang bisa seri enak kerugi, bejakan jawat ke bojo, bejakan jawat ke putra, hari nyaman. Bojo yang putra teh, bawa ke surga, gitu-gitu. Hari daikan, sedaikan akan tinggal ke dalam. Anggap ibu gaji, maksud itu buku buat pilu, lalu ingusan dua dari bermilu. Hijabun lah, kak, anrobika. Kang deket-deket nak robi mah gampang. Mauludan? Nah, benang mauludan man adoma maulidi. Ngagungkeun Allah, ngawaskeun sota. Sota urang ku Allah keur diawaskeun. Rinjeun sota awasna. Tapi ku Allah keur diurus enak bisa ningali. Karena urusanana, pandangan bisa kepat. Sampai ngalekan, dia teh urusanana. Mengurus tentang kunyaksi kena urusanana. Gitu teteh. So kupintun ku kolot, nini aki-aki. Itu kita berapa pun wakil 12-an. Lu selalu membodoh. Bermahese ngajina. Berapa 12-an ulah ngadengitkan ilmu reta sama dia mati. Bohong nipu aja nanti itu. So aja nanti menerepeh lah setelah ini nama. Ngajiwe gitu karti mati. Era. Ketungtungnya tiga pasnya aja ngajingan. Lalu kurang menang. Ya elah. Kalau ku santri aja nama tak aja nanti tinggal kan ku santri yang sawak buki lo ti santri aja. Robi nungurus, besok nak jadi garong gara. Pugu-pugu aja nak apa Allah majemah gawe turi, sangat garong sate. Mau mabok, lagi bawa ilmu yang mau aja mau mabok, senang jadi polisi. Kaji lagi dek itu lagi mahu saya imanan mahu mabok mahu senang. Tapi kan bagi-bagi tu banyak lebih dah senang. Walau sama jadi heran orang kalau tak cinta anjen, cinta ibin, nalika eta
latakunu bakian matein. Atau nalika itu ahrojaka tadi itu. Nalika kolil kaluatnya di nekob yung bastu, nah, itidalan. Eta disebutnya itidal. Itidal sen, ajeng itu, tersebut itu bastu. Lantai ikir kob rumah, dengdek, ayo nak kena bunak. Ikir bastu mah, dengdek, kena jemar. Ayo namanya itu, ajeng itu kob itu bastu. Dipetikkan karena makom, panas. Lakob dong lain kob du, wala baston itu lain bastu. Lain kob du lain gunak, wala baston lain bastu lain jemar. Wal man, alihat dina. Eta lawana bisna warna-warna Allah, alihat tanya. Al-ahwala kanat yang tingkah hati. Kartina Allah bisna beda-beda tanya kanat ahwal hati. Eta beng ayak, bunga. Lain sabab lupa duit. Lain sabab ayak senam, lain bunga hati. Sebab naon-naon, katapun ayah susah, ayah bunuh. Katapun tadi mau dibeda-beda ayah nak awal teh. Kita tamakana supaya itu metuk anjing. Supaya tamaku anjing, watakna. Yang panah anjing, anak cina itu awal. Panah cina kau bujuh ubat. Oh, kau bujuh ubat. Ya, aja polotan. Di warna-warna. Kobu jumbatu, awas untuk jumbatu mana? Panah, kena pun jumbatu. Oh, kobu jumbatu. Sama hari kobu mah kerasakan yang diri kuri gaya naya ker bunga. Hari batu kerasakan yang diri kuri gaya naya bunga. Pal kobu mah kari kobu li ahli bidayah serta ahli mimiti. Ini arifin di arifin. Arifin muka kara ayana ditingkatkan ku Allah, ditatarku kobu bunga. Nah, ini kan asal kelas hiji. Dan, karena fakultas ya, kelas hiji ini tingkatnya itu, tingkat hiji. Tahan sin tingkat kahiji itu teh. Biayaan kobu. Walau-lahulah mungkin itu kobu. Kaman jamaat maka muakang muak kumpul. Nam hako ibu mayakatnya itu harisin. Namun-lahulah kobu muak kumpul harikatnya. Maka, dikumpulkan ayat kalau kumpul, jayakan bunak haraos, kasarup Allah Ta'ala kemere, bunak. Kumpul kalau, lah wala-wala kuat, sudah ayat upaya, nafsikan hakikat, rek dijangkukun ku Allah di hakikat. Wantapat jeng ketegah, ya koib, anil awa ini tina tina keadat, wasawatin tina sawat, tak hakikat, tekalan ku anda. Lamun ayna melong dina adat dina sawat menep dianakan hakikat. Maka dibunakkan pola pala lengit yang bunakna. Alam gue lengit kenana jamu dina hakikat. Kina nepukan hakikat saja. Wal batu wari batu li ahli disal kita kali moncorong. Alam ngebadil pati karena permulaan terbuka. Ari ayah nak basu majemar mah saya tabat naon-naon satu asa gembira itu itu boga dah isi kanon awak usaha tu maju tapi semar serius saya tak walau nabadi pasti permulaan dibuka sinar jai alat saya tak itu jadi muncara orang marah ke Tasik Malaya buslengi tanyakan gunung putri kantun bus sekali pun dekat bunga. Asal awak bahaya itu, cara itu. Saya tatar kilu supaya muncul ke anjir tuwakum karena kekuatan anak. Saya tatar kilu ada. Kuwahum, yang Pak Eta. Supaya usul nangkum kekuatan, supaya awak kekuatan mana? Saya kekuatan, mana nak kuah Allah dikuatkan anak. Kata-kata ini, yang menuntun tulung non awali mungum tiang-tiang kirina itu arifin. Yang tak alamat terjadikan arifin, ku Allah Ta'ala dikatar ku sebelum basuh. Duma ku perkara tarutahuan bunga. Kan dia diri ke ikhuma. Ku perkara nubunga, ku etap perkara mah bunga nate. Kurumah ku Allah dijemarkan. Jadi lain lain jemar kurumah loba dulu, maju usaha. Tapi ku Allah dijemarkan anak.
minat matil hakik minat yang cirina pangeran cirina ayana berada dibuka ke nyawdi Allah wasawahi di ridohu jeng tiang perang saksi ridona itu hak jeng saksi ridona pangeran karena kuala kaji ridoan semoga naon-naon oge jemar jadi sana jan urang sedaharnya diberi jab-jab matak batu masih lintan sekali cuma lintan sekali barang berhasil sanggup sekali malah ini sanggup mesti diberi dahar mesti sanadar mesti kamu abis tadi berenahar kilu dintan deh ke sekolah 1000 rokaat. Hari orang mah ngadar ada berenahar. Batu mah lamu tadi berenahar kilu dintan deh ke sekolah 1000 rokaat. Jadi tadi berenahar ke kalah kamu kilo pas sholat nanti. Pengen kuring cara dalam masalah ke batin barang dahar. Kontrol. Dalam barang dahar mau alasan ke batin sholat nanti. Sakali lohor asal yang subuh ya maksa. Maka kawroda alikarwani. Ditakuna bihi amilan di amrihi. Kalau ngadatkan ke ilmu ayat orang. Di pengajian. Kamu supaya ngelakonan perintahan. Or, asar, maghrib, isya, subuh, eka, kurban. Wah. Belum masih madrasah. Juga ada pantas supaya gitu. Ilmu nanti. Nanti tadinya. Nanti kalau untuk sholat, nanti Jakarta, nanti Mua Haji, nanti Eka Jengkul Bana, nanti Nanti Madrasah, nanti Nanti. Di datang ke orang Ali Kawar, di Taku Nabi, di Cili Wanidan. Kalau nggak datang kan di ilmu. Memasak diberi ilmu, ke supaya kalau nanti. Di sholat, nanti Jakarta, puasa, Mua Haji, nanti kalau nanti. Sebab, kurang anak orang sholat, kan di bawah Qur'ani. Rohan yang mengerjakan, eh, saya diatur ku Allah. Jadi kurin saya ku Allah bisa ngelakon sholat. Saya itu usul tapi karena apa? Mancur setan. Wah, habis ini bisa ucapkan gitu, mah. Bisa batur. Mana yang saya gitu, ya? Itu melupa setan. Mata setan di mati dia, ayo nak di bejakin itu. Ngeri, tak setan mati itu. Jadi jelma-jelma nuhara yang lain, kita Allah. Lalu, ayat di madrasah di Bantar. Dan, nggak ada yang ikut di itu, di jauh. Kepung-pung pada dia mah. Lupa setan teh. Nah, ngadilah tong dilatihin jenanya itu teh. Saya ingat aduan. Saya sebalik ke pohon itu kira kasih ke mahat teh. Maka kalau kena-kena tas ngadil tadi. Tidil. Pohon apa datang kalau mau betek. Nah, setan asyik gehi. Ka anak ayah nak hati orang teh. Tapi minta ke setan. Dimana poek hati nak orang. Karena apal yang sifat setan masuk. Tadi aja kalau kata di datangan ayat nawarin akal memasukkan aja lah terlapa ira ilallah supaya mesti kain kita. Jadi mana pun kain kita mual ayat di bawah hati aja ke kebun kusawa tak jol aronda alik nawarin lihat asal maka min jadi lajar. Kalau nggak datang gue nih kena ilmu ke orang dihajar diberi ilmu etate supaya tengka bawa ku ajar seperti kan boga lengan kebon sawah tapi muling ya riasa ku dan jaman di bawah ini aku ajar karena jangan beri salat esok aja ampun kalektorin kan lus ingat ya kan nangal itu kanuranun kan lus imukun kan lus laladangun enak nah di pasar kita kan di bawah ku ajar lu seperti kan lengan cara ditungsun dari kulengan kan ajar ku Allah diberi ilmu pada itu deh. Mana? Mana? Lengit. Kebon, sawah, tapi jemuni. Halikun, tulusai. Tulusain halikun ila wajah. Atap ayah nasi kalau tambah naun. Tinggi tak ilahi. Bila anta datang ayah nasi kalau. Kemawa diri pun bisa boga jindai. Tapi kun ku Allah bisa kun dua kundi. Daya kun tak akan. Paling senyak di Kanada. Nya karena apa-apa murid. Saksi. Wal itidal walam bisawam.